Mata kuari urang tenang-tenang bae kajeun lah, moal kebel ieu. Moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah, sapedah, bawa kempes sapedah, butut, motor butut, heueuh masalah. Gedean hate, tunggu sia awak di akhirat. Batur naik mobil mewah, ulah kabita sia awak, sanajan kabita ge sia mah kakuatan dengan sakikieuna. Engke bae. Ngahibur diri bae. Nu kuari diudag-udag, isuk sore diudag, kemudian datang ka teh salat-salat acan, bahkan nipu segala rupa, bahkan ka ditu riba dan lain sebagainya. Geus loba dunia ngawujud jadi istana, ngawujud jadi gedung, ngawujud jadi ruko, ngawujud jadi mobil, ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya. Keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paeh sup apa aya nu dibawa. Rugi kabina-bina mun datangkan teu ibadah ka Gusti.